Mundek alus kakolot, ayuna mungpang mungpeng eger araya. Dages eueuh manaon urang dibikeun, leres Pak. Ulah tanggal 22 diperingati hari ibu, cepret foto, sayang mamah, aing mah wadah tara. Kata teh gagal gede. Geus tah sakit tuh nu kapihatur, hayang hade rumah tangga penta doa indung, penta doa nu ngaran bapa. Ridallahu bi ridho walidayin, wasutullahi bi sutil walidayin. Ridho Allah gumantung ridona indung bapa, murka Allah gumantung murkana indung bapa. Sakit tuh kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jembar si hampurana. Paralun anu kasuhun meninggalih mudi pamrih, hampura anu katedak luhur saur teu kaukur, sabda anu teu kaumang-umang. Sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalametan lawang na kabagjaan, kembang senetik senebaran sari, tutup lawang si gotaka. Aku lu kau lihat wa astagfirullah li wa lakum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.